الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته الكرام، شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح جميع الأولياء، خصوصا كتب ربني شيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني قدس الله سره، أفاض علينا خيره وبره ومدده، ثم إلى أرواح جميع الأولياء التسعة في هذه الجزيرة، وخصوصا إلى أرواح شيخ مولانا حسن الدين بندنا، شيخ مولانا يوسف، شيخ مولانا، وإلى أرواح جميع مشايخنا، خصوصا شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه
وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا
له ونجيناه من الغم وكذلك المؤمنين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وبارك وسلم رضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين يا الله يا رب العالمين اللهم اجعل صلواتك وبركاتك على سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسولك إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة اللهم ابعث المقام المحمود الذي يقبضه فيه الأولون والآخرون برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل يا كريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وموالاه أما بعد فقال تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين الآية لنكم تبايون ورن سمي سمي نيانغاكن بجا سنرن بجي كغستي الله أنو مها سوچي Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam Salawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjungan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atsbat tabi'in Al-Mukarramun para alimil ulama, para asatidz, para tokoh masyarakat
bilkhusus sahibul walimah, sahibul haul, guru urang sagayana anu kusim kuring dimulyakeun, mudah-mudahan ditambih-tambih kemuliaan ku Gusti Allah. Oge para kasepuhan-kasepuhan ahli-ahli di dieu, keluarga almarhum Kiai Haji Madin nu hadir di dieu, nu kusim kuring dimulyakeun, para kori, para aparatur pemerintah, kumna, ibu-ibu, bapak-bapak anu hadir di haplah anu kusim kuring dimulyakeun, nu mudah-mudahan urang sadayana kumpul da di dieu aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Atuh alhamdulillah di antara anu sararepuh di dieu sim kuring ge nyandak nu sepuh. Ieu mah sanes bobohongan, sepuh teh sepuh beneran, kolot. Bisi teu ngarti sepuh urang dieu kolot. Kalapa ge, kalapa. Lamun kiring teh loba minyakan. Entak nu diteangan teh lamun deuk nyieun minyak nu kiring, tapi sakapeung waktu mah nu kiring teh buruk. Iye di antaranna. Kiring buruk. Aduh. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah. Wengi sakumaha nu parantos di rencanakeun. Si guring mah wala hampir poho. Sekolot meureun. Jadi sok loba poho. Tadi geu nikahkeun teh sugan hiji hareng dua. Tas Jumat teh. Poho. Ai poho nikahkeun mah bae masalah, asal ulah poho nikah bae. Barang sim kuring berangkat malam ieu di jalan nanya naon karah ohaol nanya. Sup ke perumahan betah. Masya Allah rame. Alala greng, imah greng, nu jualan loba. Ai sup ka dieu poek. Ya Karim, Masya Allah. Tapi teu ngomong si Bukuring. Terus saya ngobrol, ngobrol betah jeung keluarga. Dia keluarga almarhum Ki Madin si Bukuring rerejangan sareng almarhum Ki Jazuli di ajengan Encun baheula Sukabumi. Walaupun sekedap anjeunna kaluar, teu lami si Bukuring mah lebet. Terus teh ngobrol, mana pondokna ieu cenah teh? Oh, di luhur, bae ngagagede bregan. Sugan teh beurit. Orang santri di luhur. Ya Allah, ya Rabb. Doana cenah geun pondok di insyaallah. Kula nunjuk ka ditu ai itu pondok saha itu. Ya Allah. Seserianya na isugan sim kuring mah eta ge pondok ka dieu keneh. Ya Allah, horenganan beda, beda di dunyana, beda di akhiratna. Duh, Gusti Allah nu agung. Ieu disebutna pakulonan. Ingat pakulonan, ingat ka almarhum Ki Madin sim kuring. Sebab sering mun ka Kosambi, ka Kiai Muhyiddin, eta sahabah kula keuleutik gede amat cekulan. Ih, eta cenah kakak Ki Muhyiddin ngaranna Ki Madin. Pantem mah gede. Ya nya gede sabeca teu mahi. Atuh gede awakna, gede elmuna mantep. Daripada si ieu matah nu hiji. Maksudna gede pamajikanana sabeca ge teu mahi.
Wallahu alam ilmu nama. Ya Allah ya Rabb. Haju lantaran latusim kuring mah nyahona ka dieu teh pakulonan bahasana Sunda atau sim kuring ge Sunda. Kan ari urang dieu mah lemes bahasa Sundana. Hayu sim kuring mah kasar di itu Pasar Kemis mah terkenal kasarna. Aye di dieu mah lemes. Mun ka tai kotok tai hayam, lamun ka daging kotok nyana mah daging kotok tibalik eta. Urang bakulonan mah bloon. Atuh tibalik. Sok geura ge urang teh ku bakulonan mah. Tah cenah ka anakna. Ceng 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 ceng. Susu teh tai hayam tah. Oh, tai hayam. Ai tadi dahar jeung naon? Jeung daging kotok. Atuh ai di Bandung mah lain kitu. Eta ari ka taina tai kotok, ari ka dagingna daging hayam. Eta meujeuhna bagus. Atuh di dieu mah ari ka kebo geulis, ari ka jelema. Tah, perbedaan bahasa. Keun wae urang mah bahasana badeg dog kasar eueuh masalah nu penting hatena lemes. Daripada geulis sopan tapi hatena masyaallah leuwih teuas batan batu. Kana mah resepan ka jelema kasar bahasana tapi aduh hatena masyaallah. Daripada di Bandung geulis sopan hatena teuas. Cirina urang dieu mah lemes hatena teh dicandung ge nurut. Eta ngaranna lemes hate eta. Teu naon. Rido bae rido, rido ngan meunang 2 bulan kurung. Ya Allah, ya Rabb. Kaduana sim kuring mah sebenarna mah ieu diundang ceramah teh tara. Buh ieu nu ngundang Bandung, Ciamis, Tasik jeung saantero henteu. Terus-terus ieu nu ngundang henteu we teu ari lain ka anu wauh tur kaingeut kitu lembur eta. Itu ge teu bae sakali ngondangna sakali dua kali ku embung tapi lamun diondang ku Parawan sakali jadi. Iyalah. Sakali. Itu kasihan mamalan ngondang. Parawan mana nu rek ngondang. Paling monyet nu ngondangna. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Urang malam ieu teh acarana haul tepung taun almarhum almaghfulah Kiai Yusuf. Nu kasabaraha? 8 atau 10? 10. Ah, baraya 18 ya tadi inget 8 namanya orang 19 tahun geus aya di alam kubur alam barzah urang mah kuari masih aya di luhur bumi di dunia kadeuleuna sararenang kadeuleuna cara lenghar padahal mun dibandingkeun jeung almarhum buat yang senangan di jero kubur. Senangan manehanana di jero kubur sebab sholat henteu, puasa henteu, ngazakat henteu. Ngeunaheun kan? Nikmat istirahat. Ari mah kan sampai teu sholat bahaya, teu puasa komo, teu zakat bahaya gede. Tah lamun hayang ngeunaheun istirahat pae. Nikmat. Tuh. Ari anu ngarora mah meureun mun ditanya maot teh wajar moal waka ulah waka ieu mah nu kolot bae kira-kira mah haji lamun isuk paeh daek teu geus kolot teu ngarepkeun naon deui
maksudnya naon deui masih embung keneh bae. Tanu mantak embung ditanya Pak RT lantaran nyana henteu pede. Henteu percaya diri di jero kuburan bakal senang. Tapi lamun waliullah mah para solihin, para jelema-jelema mukorobin, beuh ditanya kumaha lamun maot isuk. Ulah isukan ayeuna. Kunaon eta ku percaya-percayana diri bahwa di jero kubur teh senang? Nikmat ngeunaheun. Bahkan waliullah mah loba anu ngadoa ka Allah Gusti. Lah ieu mah maningan beresan bae abdi mah daripada panjang umur tambah dosa maning ayeuna mun sakira-kira ayeuna geus dihampura dosa. Urang mah canya orang pan ngadoa kos kitu. Canya orang-orang mah ya goniu ya goniu agmini agmini. Gusti bere kasugihan abdi Gusti ngadoa ongkos sugih henteu pan. Ya karib tuh batur mah paeh tea maot tea diharap diharapkan sebab nikmat kunaon eta ku kayakinan di jero kubur teh aya naimul kubri aya kesenangan kubur di jero kubur teh aya naimul kubri kesenangan kubur ku yakin-yakinna di jero kubur aya naimul kubri ahli Allah mah ahli Allah di mana-mana ditanya maot siap jasa. Aisi ieu mah lantaran teu boga kayakinan bakal senang di jero kubur teh. Kayakinanna kan nu hiji deui teh azabul qabri. Di jero kubur teh aya siksa kubur tah. Ketika manehanna ditanya, "Daek mangaji pae kehola?" Emang kunaon? Aing mah kadinya yakinna. Sebab naon? Sebab ketika pilpres ilu kampanye. Kabere duit ku pamarentah eta duit eta pan jadi na bahaya ka jero beuteu. Moal pede ai Kiai Onem. Ieu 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 tangkorakna ieu. Ha. Emang duit bener eta kos kitu. Geus teu pede. Dagang nyana teh dagang karung pernah dibalikeun deui sa mobil. Kunaon eta dioplos. Eta kan berarti tanda-tandanya nak keyakinanna kana siksa kubur. Ya salat Jumat ge. Salat Jumat nyana mah dikhawatirkeun ku ulang remburna. Sebab naon? Atuh asup ka masjid ninggalkeun sendal jepit balik sendal kulit. Iya banyak. Berarti kan keyakinan asana aing mah kana hiji deui. Masyaallah. Atuh kumaha pagaweanana? Ja pamarentah teh pamarentah ulah sakelas menteri, ulah sakelas di provinsi, ulah sakelas di kabupaten, di kelas desa bae, di kelas desa RT mun ditanya, "Sia kira-kira ka surga apa ka neraka?" Ulah ngomong kos kitu. Lain kitu ieu mah keyakinan. Lah, ulah ngomong kos kitu. Emang kunaon? Lah, ulah teu boga keyakinan. Coba tanya santri. Sia lamun isuk paeh, "Ya siap." Yih. Santri mah ditanya, "Sia kumaha isuk paeh?" "Siap aing mah." "Emang kurang gitu?" "Aduh, naon? Jeuk kebel ge susah bae aing mah." Lain boga keyakinan. Aing mah ngaji unggal poe, salat unggal poe, puasa osok. Ji ka awewe aing mah sok peureum kotok. Oh. Boga keyakinan mantak. Paeh teh ya indah. Masyaallah. Mantap aya baheula hiji jelema ulama waliun min auliyaillah Bahlul. Ki Bahlul teh kiai bahkan wali. Geus moal diangkat jadi wali lamun teu pinter. Manya Allah ngangkat walina bodo moal bisa. Moal bisa jelema eueuh bae eueuh jelema anu bodo diangkat jadi wali Allah moal pasti pinter. Setiap wali pasti alim, teu setiap alim wali. Setiap rasul pasti nabi, teu setiap nabi pasti rasul. Henteu. Umum khusus biitlak. Nah, aya raja baheula pamajikanana ngalahirkeun anakna awewe, sedengkeun raja hayang boga anakna lalaki.
Sebab harapan raja teh di mana aing pae aya nu ngagantian ieu tahta ieu kursi besi ku batur. Geus boga harapan teh lalaki anak teh aye borosot cewek awewe duh cak raja ngalamun sapoe dua poe geus saminggu teu kaluar-luar raja. Ditaranya ku kabehan seputar istana kunaon tuan raja sedih. Asana ieu mah sedih ka bawa paeh jage. Emang kunaon? Harapan putus sebab du diharapkeun boga anak teh lalaki jang penerus kerajaan tapi ternyata awewe. Aing mah puyang bingung. Bingung. Akhirna kan di kerajaan teh neangan saha nu bisa nganasehatan. Dinasehatan ku biduan-biduan raja teh supaya bungah. Ternyata teu bisa. Dinasehatan ku bangsa pelawak-pelawak tetep eureun mah pusing deui bae. Dinasehatan bangsa ku kiai-kiai partai. Lah jagana teh kiai kos kitu ieu teu aing mah jagana teh teu kahibur. Dinasehatan ku kiai pamarentah kerajaan nyana gobar kerajaan di kerajaan teh kiai-kiai-kiai-kiai. Sarualah jagana teu kahibur aing. Teu kahibur kabelah dieuna makin sedih makin kuru raja makin sedih makin kuru. Musyawarah di dinya teh kumaha ieu tuan raja datang ka sedih ku gara-gara anakna awewe. Coba atuh cak pamajikanna saha nu bisa nasehatan coba teangan. Ayeuna kabejakeun ka nu edan teh tadi. Bahlul teh kan edan nya nu edanan. Bahlul mah lamun di lembur edanan tapi lamun perang masyaallah gagahna luar biasa. Bahlul. Lamun di lembur mah nya mah edan we kadeuna ku budak leutik di hareureuya. Budak leutik ngiring-ngiring manehanna. Lalagaan edan we tapi lamun perang musuh asal ngolebar sikat gagah. Berarti asli nama henteu edan. Pan ari ieu mah edan asli. Edan asli. Edan dunia, edan cewek, edan teh ngaranna edan asli. Aya kacaritakeun ge aya ge nu edan cenah Bahlul coba sugan bisa nganasehatan. Pro dan kontra tuh banyak nu edan bisa nganasehatan. Teu kadang-kadang nyana ngomongna mah lempeng. Loh, nyak, edan lempeng ngomong. Ih, coba ge, tanggap. Nyana mah lamun ditanggap soal agama lempeng nyana mah. Tapi lamun soal-soal dunia, kerajaan, tahta, wanita nyana mah edan beneran. Teu hayang. Tapi lamun cerita syariat, cerita agama lempeng nyana mah. Coba orang bawa ka ditu. Ayeuna nyana didatangan ku pihak kerajaan. Begitu di rayu supaya nganasehatan raja. Emang raja kunaon? Matak dinasehatan. Ieu jana sedihin. Boga anak harapanana lalaki eprak awewe. Haju. Nyana waritnya sedih. Geus dinasehatan ku biduan, ku pelawak, ku kiai-kiai tetep teu kanasehatan. Sugan maneh mah Bahlul bisa nganasehatan? Ya. Kecil nganasehatan kos kitu mah. Siap. Tah Bahlul naon kira-kira na kukudangna dia kan diajak ka imah raja engke lamun bisa kana sehatan naon hadiahna ta justru aing mah ngaharamkeun hadiah ti raja lamun sia boga niatan aing ka ditu haju ndeuk dibere hadiah moal datang aing mah ka ditu tapi lamun bener aing ka ditu tanpa dibere naon bahkan aing nu kudu mere ka raja embung aing mah dibere ku raja emang kunaon kaganggu awak aing kaganggu hati aing. Buh. Ya siap-siap kana sehat. Siap. Coba. Tapi sia Bahlul lamun sia bisa kana sehatan raja berarti bener sia jelema. Tapi lamun sia teu bisa kana sehatan raja setengah jelema sia. Ya tuh kumaha engke bae jagana hayu-hayu mah sapirang kana sehatan ieu ya kiai ge bararisan kana sehatan. Saudara-saudara kabatur mah ngebebener nyana mah pan salah. Cek si Bahlul tak ngomong bener baik dia jelas baik tungtung nama tukang ceramah kasih inggung baik
tenang lul. Si Bahlul ke istana Tuan Raja di bejaan ayah Bahlul. Bahlul ngedan. Naon ka dia? Maksudnya supaya ngahibur Tuan Raja. Aing kunu cager ge, teu kahibur komo kunu edan. Teu kitu Tuan Raja kadang-kadang nu edan bisa naon kitu nganasehatan, bisa ngabungahkeun, bisa ngahibur. Urang neuleuh di jalan bae tah, di jalan urang keur naik mobil. Ya, tah ieu jeung ieu tah paranti bawa dibawa ku kula ieu tah dua ieu, tilu tah jeung hiji deui. Sa mobil tah. Kula mah asal di mobil bae nanggap nyana bae. Ini jalan nyana, sebab urang mah pikiran ka ngaji nyana mah ka Bali. Menyandek ngaji si ai iraha urang ka Bali, cenah daun sia ka Bali, kolot-kolot goblok. Cenah atuh leuleuh pemandangan mah tolol teh coba. Dek ngaji nyariteukeun Bali pan ieu bener setengah jelema kan. Tapi hiburan tak ulama, masya Allah aja lah mondelin edan di jalan teh ayah awewe ngora kene haju teu make calana nyana mah lalaunan cenah mobilna lalaunan deuk naon sia teh leuleun edan tapi resep goblok ngaranana lain normal edan kabehan nah atuh Tuan Raja ikus kitu batu coba ka dieu nu edan bawa kupunggawa. Assalamualaikum cik Bahlul. Cak Raja ya assalamualaikum bener berarti kan tedan kan. Waalaikumsalam iya Bahlul mohon cik genet Bahlul edan kan leuwih ti edan naon leuwih ti edan cak raja-raja keseri bebasnya leuwih ti edan berarti bolonan lima raja bolon sih. Tuan Raja Tuan Raja bejana cara ayana-ayana keur pusing bae. Musingan naon? Anak lahir harapan lalaki ternyata cewek, ternyata awewe. Emang? Bingung bete sesuai jeung harapan. Ulah boga pikiran kerajaan, penting hadiah di Allah. Dia di Allah ge pokona mah aing mah hayang lalaki urusan jadi raja jeung henteu teu mah lain masalah nu penting lalaki aing hayang lalaki bandingkeun ieu hadiah ti Gusti Allah anak awewe sehat pinter jeung boga anak lalaki kos Bahlul edan mending mana iya tuh mending anak aing jeung makana makana cek jeuna dipeluk bener oge cek benar siap Bahlul jagana teh. Atuh aing daripada boga anak lalaki kos siap atuh mending anak aing awewe waras makana. Agas atuh ya bener bunga kabuka tah hate nyana. Oge teu setiap boga anak lalaki bunga orang kos si eta mah. Atuh ulah-ulah kos si Bahlul urang boga anak kos si ieu atuh puyeng. Atuh puyeng. Masalahna urang lamun boga anak 12 nurut kabeh titah ngaji daek titah sakola daek dagangna untung bae kan ngeunaheun kakolot teu ngalawan komo ka Gusti Allah 12 ge hampang coba urang boga anak hiji badung kos ieu beh masyaallah kuyengeun ieu kuari ge teu geus inget ka bapa emma ieu mah teu ingetan nya mana makana Tuan Raja kahibur bener jeung tah nu hese ge mukakeun hate pinter tinggal pinter kiai tinggal kiai teu bisa mukakeun hate mah hese tapi jelema sederhana elmuna tapi bisa mukakeun hate ketika dagang terbuka dagangna mukakeun hate ngaranana ketika deuk hayang jadi pejabat bisa dibuka trek hatena ketika deuk ka Allah bisa mukakeun hate tamahal teh jelema kos kitu teh dibandingkan jeung nu pinter hebat tapi hatena teu bisa mukakeun ternyata horeganna nu bisa mukakeun hate mah ahli Allah ahli fikih moal bisa mukakeun hate sakadar mukakeun fikih bae ahli alat moal bisa mukakeun hate sakadar bisa mukakeun maca ahli bilagah moal bisa mukakeun hate sakadar bisa teh jang sakadar mamantes bae supaya kitu mun bahasa-bahasa lamun kalakuan-kalakuan jang supaya akur nah ieu bilaga
Nah, tapi mukakeun hate ka Allah mah kudu ahli Allah. Nah, ieulah Bahlul. Akhirnya Bahlul bisa ngahibur raja ku kaedanana. Berarti kan teu edan nu sabenerna mah. Ku bahasa seetik, tuan raja bisa kabuka jeung kahibur, maka sering Bahlul dipanggil ka istana. Sakadar ngahibur raja bae. Ehna Bahlul. Aing alhamdulillah ku gara-gara sia aing kahibur cak tuan raja. Coba bere deui aing nasehat. Nasehat daun tuan raja. Coba bae nasehatan, ieu nasehatan, coba supaya terbuka hate. Oh, atuh lain di istana nganasehatan. Di mana atuh? Hayu tuturkeun kula. Hayu. Diajak tuan raja dibawa ku Bahlul nasehat. Terus diwiti kota juga pangkapungan, ka pangkampungan. Cik tuan raja dibawa ka mana aing Bahlul? Hayu bae cenah aya di nasehatan. Tut, aya brus ka kuburan. Bahlul lah isya dan naonan. Yeh, nganasehatan mah kudu di dieu. Maksudna kumaha? Yeh, raja. Tuan raja terlalu cepat hayang nyieun sorga di dunia. Teu inget sorga di akhirat eta lain tina batu ternyata tina emas jeung perak batana. Pondasina lain tina batu kali anu ti gunung nan Sindur. Balulnya ke Gunung Sindur tolol. Cek Balul lain batu gunung ti Gunung Sindur lain. Ternyata batu pondasina di surga mah ieu adalah tina mutiara-mutiara, kentengna tina emas perak mutiara jeung sajabana. Terlalu cepet lamun urang hayang boga imah cara di perumahan. Terlalu cepet urang mun hayang boga imah cara istana. Terlalu cepet. Lain eta imah urang mah engke sabada kiamat. Cih, cak raja bener oge pan edan tapi kieu nasehatana. Hayu sia mawa aing ka kuburan deuk naon tuh Bahlul? Kieu maksudna. Ieu teh tadi jero kuburan. Ieu teh istana. Kuburan kadeuleuna tapi istana. Ngaco sia Bahlul. Iya tuh lain Bahlul tuh gaco mah. Cak raja puyeng aing jeung sia. Maksudna naon? Ieu teh kuburan kadeuleuna tapi ternyata istana ieu teh. Coba jelaskeun. Kanjeng Rasul di Madinah katingalin nama makom tapi horeng jadi istana. Para sahabat Sina Abu Bakar Umar Utsman Ali kadeuleuna mah di kuburan luhurna di jero nama jadi istana. Para aulia Allah Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani, Ibnu Athaillah, Imam Qusyairi jeung berbagai wali-wali Allah, Imam Syafi'i, Hambali, Hanafi, Maliki katinggalina mah kuburan tapi di jero nama istana jeung berbagai ulama-ulama salafus salihin, ulama-ulama ulama terus sampai kiamat kadeuleuna mah luhurna kuburan jero nama istana. Lamun lain wali jeung lain ulama tanya ka awak sorangan raja kira-kira iya tuan raja mun pae istana apa siksa si nyinggung aing iya tuh lain Bahlul lain kitu bah aing mah Bahlul sekian aja atuh aing mah merenanan meren narakanya. Aduh emang kunaon tuan raja nu mantak boga kayakinan naraka. Duit rakyat ku aing dileg-lega be. Ieu mah raja lain nu kuari, mah tu lain raja bae RT ge kitu. Sial tuh Bahlul. Masya Allah Karim. Omonganana nyelekit kana hate tapi bener. Bahlul wali Allah eedanan. Nu kuari mah nu edan wawalian. Ieu bae ge KTP-na kaha. Ieu kaha. Nya tukang karung kaha. Bolon teh si budak. Pajar Kiai Haji horenganan karung hejo. Akhirna nu kana sehatan teh lain bae raja. Ternyata penggawana mun kiwari mah menteri-menterina jeung sekitarna bener oge nya.
ucapan Bahlul kadeuleuna nama kuburan jero nama meureun istana ahli Allah mah. Tapi ai ieu pamarentah nu lain ahli Allah, ai ieu jawara nu lain ahli Allah, ai ieu pedagang nu lain ahli Allah, komo bangsa kufar-kufar musyrik-musyrikin musyrikin munafikin mah bah geus warenta mah boro-boro surga teh mah jahanam geus aya di jero kuburan bener oge ieu. Ulah kafir, ulah munafik, ulah musyrik, urang sebagai mukmin, tapi mukmin asin, meureunanan urang di jero kuburan siksa. Ciki Bahlul, ai karasa mah ku sia. Benernya si Bahlul ieu. Ai jelemana mah edan. Tapi horenganan hebat. Geus, kuari geus geuyeun geus kana sehatan aing di kuburan di kumaha ge. Balik deui ka istana ka ditu. Deuleuan ku sia istana bakal nyalametkeun tamuang. Deuleuan ku sia tah perumahan imah sakitu agrengna bakal nyalametkeun teu moal. Deuleuan teh ku sia gedong-gedong nu menjulang bakal nyalametkeun teu moal. Urang liwat ka Jakarta tuh hotel masyaallah puluhan tingkat. Urang mah lamun urang lewat ke Jakarta deuleu hotel eta teh saha nu ngeusianana. Heh kula masuk bagi pirian kitu ja. Ya sieu mah datang ka kiamat ge moal. Atuh moal teu jahuan kartuna ge teu jahuan meuleukna sabaraha duit. Janya nama ai ka Jogja bae teh asup ka hotel, lain hotel teh mah kos kitu mah. Anu. Masyaallah Karim. Ini Bahlul Muhara. Bahlul geus datang ka istana teh. Geus, bari istirahat heula, istirahat di Bahlul teh. Bali ka imah, nyana mah cumplang campling. Cumplang campling. Kadang-kadang Ki Bahlul asup ka gunung, di gunung aya guha. Asup ka jero di tarungguan ku jelema. Buh loba di luareun guha teh nungguan Bahlul. Ai kaluar teh tiliang, kos lain jelema. Percis penghuni gunung, hewan-hewan. Sebab laut beungeut geus teu kadeuleu siga beungeut jelema. Pakaian cumplang-campling. Kaluar tiliang gunung. Nah, mun dipandang lain jelema padahal wali Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah, loba di Mekah. Kula caritana ka Mekah jeung Abah sabaraha kali dua kali bareng. Ngobrol di hareupeun masjid tas umroh. Baheula mah ja naon gara-garana aya pasar seng teh di dinya. Tas umroh teh urang dariuk bae bari nyahi. Mun omong kieu ieu nu karasep macan puguh ahli Allah sia ka kula cek almarhum Abah. Tuh nu harideung ulang Afrika, tuh nu harideung urang Takroni. Urang Etiopia tah. Lobana mah wali nu harideung kos kitu nu urang ijid. Anu mantak ieu kan dipake ka ijid ku jelema bawa wali ye. Ya ieu teh jelema teu raresep dengan nyana ieu. Ieu wali ka jeung kumaha ge walingi mah. Masya Allah. Tah, Bahlul teh kos kitu. Kaluar ti liang ki Bahlul, di tarungguan ku jelema loba. Masya Allah, tidinya salat Allahu Akbar. Ti jam 8 salat eleun zuhur. Cek jelema urang kumaha ngobrol aja si Bahlul. Eleun zuhur langsung bareng. Tas zuhur menghadap kabeh ketungguan cek jelema salat teh Allahu Akbar eureun asar. Si Bahlul kumaha ye betas asar asar lagi hangkeut datang ke jam 5 karak sholat mantas sholat wiridan baca Quran eureun maghrib maghrib ditoelde ke Bahlul shhh kehela sakedeun cek kena Allahu Akbar sholat awabin 20 rakat datang ke Isya cek anu datang ka dinya isi urang nonton sholat nonton sholat mantas Isya mantas Isya sugan teh pada ngobrol deh kecara kula boga wiridan heula talar pan nya nama Quran ai sieu malam yakunil ge kan pohoan ye 5 juta ye lam yakunil hayo ye ayo ye lam yakunil aing wani mere duit ge kudu percaya teu percayana panghese-heseana cek kula mah lam yakunil pohoan bae ja innal ladzina deui atuh kamari geus diturunkeun jadi imam Jumat sabihis poho. Ngaku sia. Datang aku hari tadi jadi imam deui aing ngegeter. Bahlul matal Al-Qur'an hafizul Qur'an
bahkan Bukhari katala, Muslim katala. Kula papanggih kula ye waktu ka Mekah harita nu heran lain lobana jelema karasep jeung garorengna lain. Hiji be di Masjidil Haram aya nu buta, buta tapi maca Bukhari. Teu daek poho datang ka ayeuna. An anu golan Nabi sallallahu alaihi wasallam dadadadadad ka disurahkeun. Berangkat teh an anu golan Nabi dadadadad. Ya Allah, cak kula eta nu buta tarar Bukhari. Urang mah ieu nu cekas mata boro-boro Bukhari, boro-boro Bukhari lam yakunil. Masyaallah. Kuliahlah kuliah. Kadang-kadang wala ana mah lulu. Wala antum wala ana. Pamanggih kula di Mekah saumur hirup encan pernah manggih deui. Ditonton dideuleukeun didengekeun ku kula jeung almarhum Abah. Masyaallah cek Abah nu buta talar Bukhari. Masyaallah kari. Mantak hayang ziarah ka Imam Bukhari. Kungsi ka makam Imam Bukhari ka Uzbekistan. Beuh, urang ziarah ka ditu dihormat ku urang Uzbekistan sebab penemuan yang menemukan makam Imam Bukhari adalah Bung Karno. Ziarah ka ditu urang lila kula mah di jero teh sebab aya opat tegedep beus. Setiap beus asup ka leutik tempat da kaluar kula nu mimpin di jadi lila kula mah di jero teh. Sieu mah hampir teu asup. Teu meunangeun pajar lain urang Indonesia. Begitu arasup yang ini jangan cek nyana. Emang kenapa? Ini orang takroni yang ini. Lamun ku kula teh dibetot ba Indonesia. Hadza sawa-sawa Indonesia cek kula teh. Sarua. Oh, Indonesia. Lah, hadza wajah takroni juga. Aita di Uzbekistan mah masyaallah awet gareli. Gelis. Irung mancung rata-rata bulu mantak bulu matana berhenti, rata-rata senyumna masyaallah. Kulitna putih lain, beureum lain, hideung lain. Ya Karim, urang Uzbekistan pohara. Garilisna ieu si embung balik. Embung balik barang deukeut bae kulawadik di dieu cenah. Emang kulah bogoh jasa. Atuh lain sia nu bogoh, itulah bogohan tante. Ulah mikiran sia bogoh ka itu ituna. Heuh nya, atuh balik sia. Mantong. Tapi geulis ge teu resep. Kumaha teu resepna? Teu mikih. Barodo sementara ieu mah setelah dijajah ku komunis halal hancur ngadengkeun cerita anana ceuri kula di ditu. Kunaon eta? Hese. Di ditu mah teu ngisang, geulis tapi teu lok ngisang, meper. Meper di ditu cai loba tapi teu digunakeun karena encan dididik. Meper. Make batu, make tisu, jadi tas ngising teh meper. Set. Ieu ge ngilu atuh. Atuh ilu jeung cara urang ditu, jeung WC-na ge we, da eueuh caian. Di mana bae ge atuh sarua milu nuturan urang ditu. Ah, ieu cenah nuturkeun urang dieu bae set di kantongan. Nah, ieu keur carita Imam Bukhari masyaallah. Batur seperti eta. Nah, Bahlul Hafizul Quran. Gusti Allah batur mah ku embung-embungna di kiai-kiai. Ku embung-embungna dijadikeun jelema di nagara eedana. Bahlul cek raja. Coba-coba sia coba-coba ngomong deui nasihatna supaya aing kahibur ku sia. Kieu tuan raja. Ieu dunia, dunia fana, artina fana rusak. Bener. Tapi nu pangrusak-rusakna mah hate manusia nu ngudag-ngudag ngaresep. Leuwih rusak dibatan dunyana. Dunia fana, hancur, rusak, intikal. Poe ieu di leungeun urang, isuk bae di leungeun batur, isuk bae teu di leungeun nu sejen, rusak akhirna. Nu paling rusak hate jelema nu resep kana dunia. Bener oge sia Bahlul ngomong. Ih. Moal nyalahan. Si edan bisa kos kitu. Ya kaedanan kula seperti eta. Aya deui akhirat nu bako. Akhirat anu langgeng tapi hate jelema anu resep ka akhirat leuwih bako batan surga batan akhirat
Surga yakni akhirat bako tetap langgeng hartina walaupun didamel ku Gusti Allah makhluk eta teh tetapi jang nyadiakeun ahli-ahli Allah. Nah, hate jelema resep ka surga leuwih bako, leuwih hebat, leuwih agreng, leuwih istimewa batan surga. Tah, karti ku aing balul. Aing kitu mah ceuk nyana deukeureun we jadi raja. Aing nurutan siapa edanan tuan raja ulah sabarangan lamun nurutan kula edan beneran sih siun raja pikir bae jeung inget-inget bae ku tuan raja dunia fana rusak paling fana jeung paling rusak hate nu gudag-gudag dunia akhirat sorga bako yakni tetep tetapi hate jelema nu gudag akhirat nu gudag sorga etalah leuwih agung jeung leuwih tetep pikir ku tuan raja benar bahasa bahlul sanagara Baghdad saat eta masya Allah ternyata diabadikan di unggal kitab-kitab tarikoh di unggal kitab-kitab tasawuf bahasa bahlul bener baik jadilah kuari orang bisa ngaca dunia teh rusak nuleuwih rusak hate jelema tidak terkecuali apa pejabat apa petani apa pedagang apa kiai nu ngudag-gudag dunia leuwih rusak batan dunia ngudag dunia, keagungan, kemuliaan, jabatan, materi, leuwih rusak. Kajadianan aja lemah hayang jadi gubernur, apapun yang terjadi, leuwih rusak. Hayang jadi presiden, apapun yang terjadi, leuwih rusak. Hayang jadi RT bae ku ari mah, acak-acakan. Acak-acakan, leuwih rusak. Tetapi lamun jelema resep ka sorga. Sorga teh bako, sorga teh tetep hate. Anu resep ka sorga. Caki bahlul leuwih agung, leuwih mulia, leuwih istimewa batan sorgana. Geus teh hayangeun di dunia mah. Ihi edanan sote jero hatena hayang akhirat, jero hatena hayang sorga. Lamun urang geus hatena hayang ka sorga pasti mendekat, mendekat, mendekat ka Gusti Allah. Mimiti jadi alim naik berarti ka belah ditu nama tina alim teh ka dituna tek jadi salih tina salih naik ka belah dituna jadi wali lamun geus jadi wali Allah Allah bakal melek ka rumah cak ki bahlul bahlul sia ulah sok ngomong bae coba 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 tembogan ka rumah sia sia bangunna ieu lain jelema edan sia ih tanyakeun ka batur edan ngan aing mah lain edan dunia edan Allah eunu kadeuleuna naon ku aing mah ngan Allah bae ngan sia mah walkarti coba bahlul bahlul tembongkeun coba ku sia naon coba kaistimewaan sia hi engke bae lamun perang je engke bae lamun perang kula melu kebeneran rencanana saat eta sabulan deui bakal perang ngalawan kafir akhirnya terjadilah peperangan peperangan mukmin jeung kafir ilu bahlul hei perang di medan laga pohara kafir mana anu henteu kena pedangnya na tapi satu ketika kudana ta kudana kena panah set golepak pae cekel ku ge bahlul hae sia kuda aing bakal pae geus beresan perang sedangkan di medan laga teh di medan laga ka imah jauh kira-kira bangsa sekitar mun kuari mah 100 kilo kan kudu naik kuda naik onta himar ieu paeh kudana bahlul ieu urang lalakon balik teh ka ditu teh 100 kilo sia deuk naik naon naik kuda kuda sia mana eta paeh kumaha deuk di hudang endek di endek ditumpak kanana aja kuda paeh kumata sia paeh kumata aing geus hirup tapanana geus lain hiji ulah loba omong ulah loba omong langsung baralik kabeh siap-siap panglima geus ngumumkeun segera kita pulang pulang dengan kendaraan yang kita miliki yang kendaraannya mati maka ikut dengan kendaraan-kendaraan yang ada dahlul nek milu ka mana moal milu ka mana ini isinya balik kuma naik kuda dasar bahlul sia edan teh dipaksakeun sia mah sia teh aing nu edan sia
siapa aing nu edan? Ji, aing nyebut ku raja disebut edan, padahal mah edanan nyana. Raja kaing nyebut sia balul edan. Cakate aing mah edanan raja. Itu aing mah jelema bener, cinta Allah, aing raja cinta dunia, edan teteur. Geus loba omong cak raja teh. Balik, balik. Hayo. Akhirna dideuleukeun ka Bahlul. Usap kuda. Kuda. Sia hamba Allah, aing hamba Allah, paeh teh ku Allah. Hirup sakeudeung atuh sia. Hirup. Udang kuda, plak kuda. Geus weh lumpakan sia balikeun mah nya. Kabeh urang teu kaget. Bahlul bisa ngahirupan kuda. Atuh aing kitu mah engke mah urang bapa urang. Lamun pae maningan kaki Bahlul ditiup ku nya hareureup deui. Hebat Bahlul. Basa weh, udang perhatikeun ku kabeh si Bahlul balaguanana cenah. Kuda bisa hirup deui. Heran aing mah kaki biasa mah 100 km datang ka ieu mah. Papa ku anakna. Bah, selamat alhamdulillah. Ya, cetol ye les kuda ye. Haju bawa ka ditu ka leuweung. Emang kunaon kitu? Kubur. Aye abah sok nanaonan kubur daripada payah di dieu engke bau bangke. Gegeran, gegeran, gegeran. Ieu mah ngan sakadar injeuman da Allah. Injeuman naon pan? Ieu mah kuda abah, injeuman hirupna. Teu kaharti cak anakna. Ye, ieu mah lain kuda abah, kuda Allah. Kamari dibeli jadi nu abah ngan hirupna abah nginjem deui ka Allah beuh bisa nginjem hirup. Bahlul masyaallah bahawa ku anakna ka leuweung nu kira-kira teu baueun barang kira-kira cak anakna di dieu ye kuburan mah ye geus moal taambe ku masyarakat gelepek paeh kuda. Ce cak anakna ya bener ieu mah paeh kuda. Haju kaparangi ku ahli-ahli anu perang teh tadi keur naon sia ngubur kuda. Aduh, aing heran ka obah sia. Emang kuda, kuda paeh bisa ditumpahkan. Emang paeh paeh ti ditu kene. Kudaon eta cek Bahlul pan sia hayang nem hayang hayang neuleu. Hayang neuleu ka Monesan tah. Ahli Allah mah, ahli Allah seperti eta. Aing lamun lain nganasehatan ka sia, nganasehatan ka raja, moal aing geus kitu kan kulantaran aing geus kaadong titah nganasehatan raja. Tah. Engke di akhirat hayang naon? Di dunia bae di dunia geus kitu. Di dunia bae geus hayang naon bae bisa. Komo di akhirat tuh ulah-ulah ki Bahlul tambah di Baghdad. Beuh. Zaman beladeun Tuan Syabdul Qadir ai eta nu kukula sok didongengkeun di pangajian Mama Satibi jeung Mama Nahrawi jeung Mama Sujai masantren tuh ka Cilimus. Cilimus teh Mama Sobari disebutna teh ya eta teh Ciwedus Cilimus teh murid Mama Khalil berangkat kan di dieu tiluan teh tiga sekawan Mama Satibi Mama Nahrawi Mama Sujai berangkat leumpang pan baheula mah. Tengah-tengah leuweung ka ditu jauh peuting kira-kira jam 11 aya warung leutik mah hiji di dinya mampir korenganan mampir di dinya pamajikan nu boga warung pae maot keur ceurig we je ieu kunaon pak pamajikan ninggal jeung atuh ninggal mah leujeun ceurigan mah hirup deui lain kitu jeung kana teh atuh. Itu cerik-cerik acan mau besi jore bae ka bejana. Yeh, macem-macem. Geseh. Ieu mah santri kan, cek tukang warung teh muhun, anak naya dinya. Geseh ngada wudu urang maca Yasin kan. Tiluan bae, Mama Satibi Gentur, Mama Nahrawi Kresek, Mama Sujai Tasikmalaya. Langsung emang maca Yasin beres maca Yasin dan tilu balik lalagaan. Woi, ini lamun ditepak ieu sok hirup parah sok hirup. Aya ta batak lain leutik-leutik kiai Mama Gentur mah, Mama Keresek jeung Mama Sujai beh. Ditepak naonna? Tepak ieu coba aku sih tepak. Ditepak kan ku Mama Satibi. Plek plek kuat ieu embun-embunanna. Plek tilu kali. Hudang. Hudang atuh si aki-aki jeung bisa hudang deui. Atuh hirup deui. Cenah hirup. Biasa we kitu hudang deui. Jeung
tapi ku bacak mama keresek. Tapi lah mau ditepak ini sok payah deh. Nah, coba satu kali, dua kali, tiga kali. Gua lepak deh toh. Pakai lalagaan. Mas santren kada geus jara diwali, lumantak teureun-eureun uzara ka gentur. Teureun-eureun uzara ka mama keresek, teureun-eureun uzara. Lamun lain incuna jara di Muhammadiyah mah disertok harita ku incuna mama Suja'i mah. Kula jarah ka dinya. Dipertanyakan harita tahun 80 hiji, tahun 82 teu meunang kitab bapana teh diasup-asupkeun ka kolong ditindihan jarah di Muhammadiyah kakarak ayeuna we eta kula zarah deui tahun kitu 98 zarah deui ka dinjeung ti Banjar geus diterima salah sahiji incuna nu geus masantren ngalang buana nyieun pasantren ahli sunah wal jamaah dongeng nyana alhamdulillah cen ayeuna ku kula diperangan Muhammadiyah zarah. Boy ingin makam nangis bagus. Mama Suja'i lain letik-letik jelema. Anak nama jara di Muhammadiyah. Atuh sah. Aik itu bah mama nak luhung. Anak nak boga yayasan. Can sabaraha tamah. Can sabaraha. Batur mah jadi Muhammadiyah. Jadi Wahabi. Jadi Persib. Masya Allah karim. Nah, yukur cerita ahli Allah. Bahlul. Urang nyaritakeun Bahlul. Ingat ke mama-mama nu area di urang. Beh, masya Allah. Ulang lamun nyaritakeun Ki Muhyiddin, elmuna dina impianana kan hebat. Abah kula sok ngadengengkeun. Harita teh cenah masantren ngan biasa bae. Kabelah dieuna ngimpi dina impian teh kapanggih lah jeung hiji kiai wali Allah. Akhirnya dibere cai jadi pinter. Ki Muhyiddin berarti adina Kiai Didina Madin apa lanjut kakaknya, tuh babaku lah mapan didi itu di kosambi masantena. Nah kebelah dia nak ngaji sama Markondi. Abah teh di Ki Muhyiddin, Ki Muhyiddin teh kapan keluar masa tibi atuh mantek na luar biasa, beh sama Markondi na luar biasa. Santriku lagi gitu, pagahan mantek, mantek kore martil di bawa baik. Jeng ragajina malah mah. Mada begitu ngaji pandit takrir balawa takrir Ki Muhyiddin mah almarhum almagfur lah mun takrir teh lain di deuleu takriranana langsung abah kula ge jadi langsung kula ngaji Samarkandi ngaji sulam langsung taran deuleu takriran bari mah masantren ka Wardoy masantren ka Cibeureum beh takriran sabeca teu muat atuh magahan teh takriran nu di masalah sih ngan imam cerita otak we leungit mah leungit takriranana mal magahan ngaji kunaon ge prebe takriran leungit teu magahan ngaji Ki Muhyiddin abah jagonya sakula inget ngaji di almarhum abah deh mantek teh kauluh kauluh teh komo cenah Ki Muhyiddin mah emang kumaha satu ketika ngaji sama Markondi poho meureun leng masyaallah encan anggeus wallahu a'lam bissawab geus Ren, peting sholat meureun Ki Muhyiddin almarhum. Ngimpi, kumaha ngimpina? Neuleu langit, langit bulan caang 14 tanggal 14 turun ke handap. Set, nyanana dina impian sare. Sare dina impianana nyanana ngimpi tapi di jero impianana nyana sare turun ta bulan. Datanglah ka dieu, plek hudang barang hudang aya sapu tangan di luhur. Nang saha eta? Sapu tangan dibuka, masya Allah isi sanumaya sapu tangan. Nggis tebikiran karena ilmu. Ini memikiran teh isa impian kok bisa nyata. Turun bulan ke dia, ternyata ayah sapu tangan. Nggis weh, tebuka pikiran kukumaha. Kunaon, itu sapu tangan tadi, ya sukun ke dia. Maca kitab nukamari dek diajit ya, Samarkandi poho. Dikitukin tah, si sapu tangan ke dia kan digiberikan, bye bye. Asal maca kitab hese sapu tangan digadiakeun jadi bisa. Asal maca kitab hese sapu tangan digadiakeun bisa. Eueuh nu teu bisa eta almarhum almagfur Ki Muhyiddin. Tah teangan sapu tanganna di mana? maksudna lamun ieu misalnya maca kitab ya jana mah hese kabeh pan. Atuh meureun sapu tangan ge taluk aing ka sia. Ya itu mah nu hese teh hiji dua ieu mah kabeh. Mong. Cek sapu tangan itu sapu tangan masyaallah abah dongeng. Ahli-ahli Allah teu sambarangan. Komo urang nyaritakeun Abu Yazid Cidahu, masya Allah kula bae ge
ngaji kadinya di benak hati teh di benak ayah nulik ditanyakan masalahna ayah hiji kiai ngaharamkan pakai cincin haju kula nyaho ala kadar dina Bukhari jasunah nyaho dina pikih teh jasunah cara make na jelas santri mah tugas jelas tapi kiai ngaharamkan akhirna deuk nanyakeun ah ka buya ngaji malam Salasa harita teh masyaallah eta abuya abuya ngaji malam Salasa eta ieu cinggir datang ka dia make cincin kabeh di dia ka dia make cincin meureun suku mun ka deuleuh mah dicincinan kunyana nyurah kikieuan bae nyurah ka kula deui teh sia ka aing ieu guru Buya kaida, terus nyurah ke depan Buya begitu nu dibaca mah iya surah malain kan Buya kita ah geus kajawab geus berarti henteu teu haram ayo ka jempol-jempol make cincin. Eta ahli Allah mah geus katebakeun. Gimana cerita lain keur Agul cerita katebakna nebak ku kula Buya. Kula lamun berangkat kan di dieu teh jam 11 kadang jam 10 daripada ngalamun sok maca Yasin keur katalar keneh kuring teu. Maca wakil aku bagi kolot jadi bagi poho lamnya aku nilai tegak salah si iyo tabarok gitu lah wasokos gitu tah aku naon tah barang datang kan di surah ku Buya bener di mobil macaknya daripada ngadengin lagu daripada ngobrol tuh paru atau mending maca Yasin tabarok wakil aja tama ai berarti kan nyawin mantap kuda sok nebak kasih ya tah lain deh ya budak hayang kawin bener banget. Itu nana malancrit pan, yuna mancrit, yuna mancrit, parfum naga lain sembarangan, set set set. Berarti ia berbalik dodolog yang makan loh kata. Dah, ia bercerita ahli ahli Allah bahlul ma eedanan ahli Allah teh kuari ma kuari, masya Allah karim ngangsong ngangsong kendiri, lain goreng emang hese. Tipikal-tipikal tipe-tipe wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Malam ieu urang di dieu ngahaolan ahli Allah. Nu dicaritakeun ahli Allah ku urang abeh naon? Urang kasinaran ku ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala. Dongeng politik capek, dongeng ekonomi teu kebedag ku urang, dongeng budaya moal aya anggeusna, tapi dongeng wali-wali Allah seputar ahli-ahli Allah nyelecep kana hate siga nu edan. Padahal teu siga nu salah padahal teu omonganana sakecap nyata omonganana tara diatur ari Allah mah tapi jadi kenyataan terus sepanjang masa aya bae sepanjang aya waliullah wal waka kiamat teu kudu dicaritakeun ku kula ucapan-ucapan kangjeng geus arapal urang kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah bahlul can anggeus ye bahlul loba keneh. Masya Allah. Ini kadang-kadang nurutan bahlul. Si bahlul mah pandahar bae ngana mas. Dahar, mun aya jelema dahar bae. Nah, ieu geus sarua. Ngana mah aya jelema, oh jelema dahar bae. Atuh bahlul beneran ieu mah. Ya, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Bahlul dipanggil deui ku raja titah ngana sehatan. Ditanya bahlul aya teh si loba jelema waktu maneh kaluar tah ti guha henteu siga jelema haju salat bae eta naon maksudna cik bahlul cinta Allah tilu rupa hiji cinta Allah cinta datang ka kaedanan geus di mana bae iraha bae pasti ibadah nu nyana resep deuk salat bae deuk puasa bae deuk maca Quran bae deuk zikir bae urusan nyana moal aya waktuna sebab teu kakurung ku bulan beurang jeung peuting ku waktu itulah cinta Allah datang ka kaedanan majnun lillah nomor kadua ku anfusakum wa ahlikum naro sieun ka neraka mantak ibadah teh sebab di neraka teh aya kalajengking neraka sebab di neraka teh aya kalabang neraka di neraka teh aya orae neraka hartina diciptakeun tina seuneu berbagai hewan-hewan nu urang sieun diciptakeun ku Gusti Allah tina seuneu sanggup urang ka neraka model kos kitu kakara ku kala dunya ge kakara ku kala jengking dunya kakara ku kalabang dunya urang geus sieun komo engke diciptakeun tina seuneu ku anfusakum wa ahlikum nar aya jelema ibadah ka Gusti Allah sieun ka neraka nomor kaduana ibadah ka Allah resep kana surga
Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Cek kibahlu. Kasalametan keur aranjeun kabeh. Salamun alaikum bima sabartum. Ku sabar di alam dunia. Dibere gering sabar jati Allah. Dibere sehat sabar jati Allah. Hartina pake ibadah bae ka Gusti Allah. Sabar tina maksiat ditinggalkan, sabar dina taat terus baik. Bima sabar tu fani ma ukbadar surga. Pang bagus mesti rupa bae sakitu hirup mata cinta ka Allah teh. Nomor kahiji cinta ka Allah majnun lillah. Eta manggis hese caritakeun. Nomor kedua cinta ka Allah teh sieun kana narakana. Nomor katilu ibadah ka Allah cinta ka Allah resep kana sorgana. Pilih ku tuan raja deuk nomor hiji, deuk nomor dua, deuk nomor tilu akur. Nah, domanta kiai-kiai peuting hararudang eta teh naon? Mungkin resep ka sorga, mungkin sieun ka neraka. Urang milih nu mana? Urang lamun nyaritakeun seputar ahli thariqah, Ki Abdul Karim, Kiai Asnawi, jeung sajabana, eta mah jelema geus lain sambarangan. Ja Ki Abdul Karim mah pan bisa hiber ti Mekah ka dieu. Ieu ge kadang-kadang hiber. Pernah nyana hiber nurutan si Asnawi, set, anu ngajepret ragam. Mantak lamun ieu da dibuka pitak loba di dieu. Urutkeun. Tah. Eta bagus teu caritakeun, mantak semulan Hasan Udin di ziarahan. Atuh panahin sambarangan jelema, itu Syekh Syarif Hidayatullah wali-wali sanga. Eta mah anu majnun lillah, dongengna geus maraklum. Ieu bae tingkatan kadua, urang mah cinta ka Allah, ibadah ka Allah, sieun ka neraka. Eta ge geus termasuk. Katilu, urang ibadah ka Allah, cinta ka Allah, resep ka sorga. Nah, mudah-mudahan urang kabeh anu kumpul di dieu kahibur ku dongeng-dongeng ahli-ahli Allah, ku dongeng wali-wali Allah, supaya urang bisa mawas diri, introspeksi. Buh, mun urang nyaritakeun bahlul bae muhasabahna, encan didongengkeun. Duh, jang seru. Lobah pisan dina kitab-kitab thariqah caritaan bahlul. Na ieu mah ala kadar sakijang mengenang ahli-ahli Allah malam ieu ulah disangka Kiai Yusuf, Kiai Madin jeung kiai-kiai tirumpak sinang haladir sebenarnya. Haladir. Nu nyaho nu hadir da atuh ahli Allah. Jaki bahlul ge pernah ngajakan babaturanna ka kuburannya nama ngobrol panjang ahli kubur. Lain zarah, urang mah zarah ila hadaratin nabi. Ila ruhi urang mah kitu bahlul malai mah kabarna baik-baik saja jadi ngobrol jeung ahli kubur teh ngobrol kumaha kabarna si anu kumaha kabarna si anu kumaha nyahun masyaallah karim ahli Allah mendaki hayrun abah kula putra abah kula putra daun kare kirom likirom putra ki hayrun mah liwat bae ka jelembur eureun aya ahli teluh di dieu kajeng ku kumaha ge kaambe teangan ku nyana siap ku ilmu teluh henteu aku siap piceun ilmu teluh sia ih henteu cek jero ku sumpah ulah make sumpah-sumpah sia dilanat ku Gusti Allah ya Allah kiai manya kula kudu susumpahan ka dia sia ka dia sia ka dia ka dia sia dia cekel leungeuna kala luar getih ti unggal pori-pori ngaku sia kita kiai kaambe. Tuh, si ieu si ieu mun liwat ka lembur bangun aya jahe deui. Wah, kambeuh aing. Makan SMS aja geus aya di goblok sieu mah. Masyaallah, ieu mah ahli jurig berarti kan. Lah ieu lah. Urang lamun nyaritakeun ahli Allah tergugah hate urang. Beuh komo nyaritakeun Bagdad Tuan Syekh Abdul Qadir bisa ngahudangkeun, bisa ngahirupkeun hayam teh ya. Ulah-ulah ki Bahlul, ulah ki Ibrat Tuan Syekh Abdul Qadir. Nu sejen bararisa. Kula lamun nyaritakeun aya babna sahawali nu bisa ngahudang-hudang, ngahirup-hirup nu pararaeh boh manuk, boh hayam, boh kuda. Wah. Eta kitab da pohara begitu dibacaan masyaallah karim. Iyalah tipikal-tipikal ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala. Kumaha sih hayang jadi kos kitu? Beuteung dijaga ulah sok ngadahar duit ti polisi. Ya kitu bae. Emang kunaon kitu? Ih, lamun urang ngadahar duit ti polisi, engkena urang teh di jero beuteungna aya nu maen priwit. Dan lain-lain sebagainya lah, geus arapal ieu sakadar. Hati-hati bae komo di akhir zaman.
capek teu kudu wiridan sebenarnya ngajagaan tina eta bae ge insyaallah kurang boga ilmu hayang mangpaat teu kudu wirid nanaon teu kudu ngajagaan kadahar ulah ngadahar duit nu kos karek itu insyaallah capek capek pas kitu teh eta capek masyaallah karim nu urang mun nyaritakeun kiai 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 ulama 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 nu mantek hararebat hebat teh lain bisa hiber lain bisa nepak sancak hebatnya manfaat ilmu na. Ngajaga kadaharana komo kei proposal nanaona nanaona teu salah ngan teu jadi ahli Allah teu salah ngan sakadar neangan ilmu jadilah ahli ilmu ilmiah atuh bagus nyebakeur cerita ahli Allah pan lain deui kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah urang doakeun almarhum almaghfurah mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana. Mudah-mudahan dilegakeun jeung dicaangkeun kuburanana. Keluargana mudah-mudahan dibere kuat. Neruskeun sepak terjang almarhum almaghfurah sehingga bersinar sanajan deukeut pasantren batur. Duh masalah. Itu ge pasantren keneh. Pasantren gering zahir batin teh mah. Dah, ieu para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Mudah-mudahan dibere naimul qabri ku Gusti Allah. Kitu keneh guru urang Ki Madin, Kiai di rumpak sidang teu disebutan jeung guru-guru urang sakaligus mudah-mudahan dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah. Urang kabehan murid-muridna jeung pecinta-pecinta guru urang mudah-mudahan kasorot ku nur ilahina. Urang mudah-mudahan bisa cinta ka Allah jeung ngeunaheun ibadah akhir hayat urang mudah-mudahan husnul khotimah. Dibarokati umil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Apunten dina samudaya kalepatan sareng kakiranganna. Ka urang dieu nomor kahijina mah atuh kula mah asa urang dieu bae jeung sering kaparanggi jeung urang-urang dieu nya. Jeung ulah aya sekat-sekat urang jeung urang teh ya. Adapun kula keur ngomong jang sakadar ngagugah hati belah dituda supaya urang bisa bentak ningali Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wasalihin wa hasuna ulaika rafiqu dzalika al-fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima. وصلي وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين والله الموفق إلى أقوم الطريق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.